Ki Mas Tanu, Ki Mas Tanu, Ki Mas Tanu, Ki Mas Tanu. Ki Mas Tanu di Sumedang Larang, Kapakuan, Pajajaran. Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya dongeng Sunda. Channel YouTube Dongeng Sunda Kang Gilang bade medar hiji carita karya Aan Merdeka Permana. Dina judul Ti Sumedang Larang, Kapakuan, Pajajaran. Lalampahan Ki Mas Tanu. Lamun Pajajaran teu burak, Raden Tanu Jiwa atawa sokna lah Ki Mas Tanu bakal jadi raja Pajajaran anu kadalapan sabab Prabu Seda Raga Mulya Surya Kancana tahun 1557 tepikeun ka tahun 1578. Buyutna teh raja Pajajaran kagenep, tapi perjalanan hirup teh salawasna lancar. Ongkoh kudu jadi akina Raden Aji Mantri atawa putrana Prabu Seda henteu diwanohkeun ka dunya politik. Ngan baik kadorong kurasa kacintana ka Pajajaran, Ki Mas Tanu ngalalana ka kulonen Sumedang Larang. Anjog ka leuweung Pajajaran, di dieu patepung jeung Sersan Peter Secipio anu keur nalungtik naon pangna 100 tahun kaliwat Pajajaran make burak. Ki Mas Tanu gabung pikeun nalungtik Pajajaran. Ieu tarekah teh teu disatujuan ku pajuang ti Banten, sabab bakal ngabengkahkeun persatuan. Tong hilap subscribe, like, jempolna, sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar hiji carita dongeng Sunda karya Aan Merdeka Permana. Dina judul Ki Mas Tanu. Mas Tanu Di Sumedang Larang, Kapakuan, Pajajaran. Wilujeng ngadangukeun Waluya dongeng Sunda. Ku jalan wajib budak target penghasilan kebon di sababaraha daerah nu dipingpin ku Ki Mas Tanu ngalaman kauntungan nu hebat. Bahkan cek catatan Belanda mah ngeunaan jumlah produksi kopi jero sataun anu dihasilkeun ti wilayah perkampungan anu dikokolakeun ku Ki Mas Tanu teh saperti kieu kasugri. Di Kampung Baru 61.000 pikul, di Kedung Badak 1.580 genep pikul, Cipamingkis 1.125 pikul, di Cilengsi mah komo kuat ka 43.825 pikul, di Cianjur jeung Jampang kana 58.800 pikul, di Cibalagung mah 5.750 pikul, di Cikalong 4.350 pikul, tur di Bekasi 482 pikul. Zaman baheula mah ngitung hasil metik kuli kebon teh dibayar dumasar pikulan kasugri pamiarsa. Diteraskeun di Jatinagara mah 8.450 pikul, di Cipamingkis atawa Cibadak 250 pikul, di Pager Wesi 800 pikul, jeung di Tangerang mah 1.800 pikul. Sanajan ieu teh kasebut gawe paksa, tapi sabenerna mah pagawe perkebunan teh dibayar. Saban sapikul atawa 2 karanjang teh ku pamarentah pusat dibayar 17 gulden. Kade ieu teh hitungan pamarentah pusat nu mangkuk di Batavia. Mayarna teh cungcreng langsung dibikeun ka pagawe di kebon tapi ngaliwatan sababaraha hierarki. Mayar sakitu teh ka bupati. Ari bupati da kudu boga kas mayarna ka wadana.
nya mayarna ka wadana mah sahandapeun ti eta. Wadana ge sarua kudu boga kaspon kitu deui camat. Sanggeus tepi ka kepala desa duit jang mayar pagawe kebon teh paling luhur 7 gulden ka Sugri. Ku kepala desa oge dipasrahkeun ka mandor ari keur babayar nama. Mandor ge sarua hayang boga paleuleui. Tapi ka antuk namah mayar ka pagawe kebon mah ukur ku beas sagantang ditambah lauk asin. Nah ieu teh kaasup tindak pidana korupsi lamun cek istilah basa kiwari mah. Atawa memang geus jadi kailaharan zaman harita. Ngana nu tetela bangkrutna usaha POC malah akhirna dibubarkeun ku pamarentah di Nederland teh nya ku urusan eta. Pajoang ti Priangan jeung ti Banten samiuk hayang ngebasmi Ki Mas Tanu ku sabab urusan eta deui. Karena tudingan-tudingan anu sarupa kitu Ki Mas Tanu ge sadar sabab ari aya laporan anu akurat mah boh wadana boh camat boh lurah angot ukur pantar mandor ari kapanggih kalawan bukti mah dihukum kalawan tegas. Tapi tadi ge pan disebutkeun dihukum teh ari kapanggih buktina ari teu kapanggih mah nya teh dikukumaha. Mangkaning apa nanti zaman ka zaman oge sok aya ucapan yen bangsat mah leuwih pinter batan patugas. Angot mun patugas hukumna saengko jeung bangsat mah tah kitu anu kajadian dina zaman Ki Mas Tanu teh. Teu beda jauh jeung zaman ayeuna nya Sugri. Pala linter bangsat teh. Komo mun geus saengko mah aduh ampun ting. Orang geus aya di baheulana kieu peta teh. Duh. Mangga urang teraskeun. Geus tong kalalanjuran lah. Tong katalanjuran ngomongna. Nah kudu tanggung jawab tetep nu kudu tanggung jawab mah tetep kudu Ki Mas Tanu. Jadi pajuang ti Priangan jeung ti Banten mah moal neangan jurig nu teu kadeuleu ka Sugri. Tetep nu dianggap salah mah Ki Mas Tanu. Nah make mukalahan perkebunan keur POC. Jadi pajuang Priangan jeung Banten keukeuh hayang ngakalakeun nya ceuk basa kasarna mah hayang maehan Ki Mas Tanu sabab geus ngatidar sarayat keur kauntungan bangsa asing. Ki Mas Tanu dituding jalma nu hianat ka bangsa jang neangan ambisi pribadina hayang jadi pangkat ka Sugri. Tina balukar eueuh kajadian dina makihkeun kajambogaan kuli kebon. Loba rakyat Priangan ngalaman lara balangsak ongkoh, boga lahan gawe tapi dahar oge henteu dahar sore henteu isuk. Loba kuli kebon anu katarajang ku kasakit boh alatan malaria, boh alatan diseureud ku engang atawa kalajengking. Geus puguhing ari dipacok oray jeung suku rimbil ku pacet mah. Babari gering teh oge balukar ku peujit remen kosong ditambah ku panyiksa. Nu hobi nyiksa teh taya lian iwal ti mandor kebon, maranehna leuwih galak batan kumpendina sorangan ka Sugri. Kaharti ari kitu nama sabab sasar salerea teh kena ku target. Kepala desa neken ka mandor mun hasilna teu minuhan pasaratan anu ditangtukeun ku cutak. Ari cutak da ditagih target ku wadana, sarua wadana oge ditagih ku atasanana nyatana bupati. Bupati oge sarua teu bisa ongkang-ongkang sabab ditagih ku kawajiban ku gubernur jenderal di Batavia. Nganti antara eta ari anu pangsuena mah nya kuli anu ngagarap perkebunan. Lamun sakelena gering lain diupah apeh sumawana diubaran tapi kalah kadicarekan lak-lak dasar bari seubeuh ku paneunggel. Dicameti mah dicameti tapi kaluar saluar awak ting bareleng tapak pecut. Kuli kebon teu majar kumaha. Anu gering teu ludeng eureun pikeun reureuh mun menta cuti ku mandor sakalian dionclah. Digantina ku anu jagjag. Eta nu dionclah tur kahareupna bakal nampah hukuman sabab dianggap wangkelang momul gawe. Dina kahareupna ditampa deui gawe teh wayahna kudu bisa mere pangbubungah ka mandor. Biasana mah sapoe dua poe masok dibikeun ka mandor. Para mandor ada bageur ka kaum kulit teh saumpama kabeneran boga anak awewe camperenik. Teu aneh dina zaman harita mandor rimbil ku pamajikan daladang neken bapana. Lamun anak kulina geulis kawanti-wanti mandor ge wayahna kudu ngelehan saumpama kepala desa atawa cutak atawa aparat bupati malah opsir company
kataji ku anak buruh kebonnya dipasrahkeun. Teu eueuheun para mandor kebon sok jaradi centeng ngolayaban ka abdeling bisi manggihan anak awewe ti para kuli boga beungeut mencrang. Lamun manggihannya disetorkeun ka dununganana sangkan nampa upah lumayan lian ti upah salaku mandor. Kawas cek omongan Ki Mas Tanu ka Sugri. Yen lamun aya jalma boga kakuatan kudu nyokot pilihan tina dua pilihan. Nah bilu ka kumpeni atawa sama sakali ngalawan kumpeni. Kurang leuwih kitu dina zaman Ki Mas Tanu jadi bupati ka Sugri pamiarsa. Mireungeun keayaan sosial ekonomi rakyat beuki bejrod bae. Perlawanan ka kumpeni beuki tambah mahabu. Ti pakidulan atawa persisna ti wewengkon Pajampangan. Muncul gerakan perlawanan nu dipingpin ku Raden Alit atawa leuwih sohorna mah ngaranna Haji Prawatasari. Haji Prawatasari mimitina ukur bumela ka rakyat Jampang sabab rakyat katidaresa ku kawajiban melak tarum jeung ngaliwalirang. Tapi beuki dieu gerakan Haji Prawatasari beuki ngalegaan bae nu tadina ukur bumela kasaban rakyat diganggu saterusna jadi hayang ngebasmi kumpeni katut antek-antekna. Ari nu disebut antek-antek teh taya lian iwal ti pejabat pribumi tapi anu laleta ka kumpeni. Sakur aya pejabat nu ngajajah rakyat Sunda bari sumun dawuh ka kumpeni ku balad Haji Prawatasari mah dikakalakeun. Malah kejempisan ka bina-bina dina ngakalakeunana. Loba pejabat daerah anu milih nyumput malah aya oge anu ngoleset milih eureun tina jabatan. Pasukan Haji Prawatasari teh nguwak ngawik jeung ngajorag pusat-pusat kakuatan kumpeni nu aya di wilayah Cianjur, Sukabumi jeung Bogor. Kahareupna serangan beuki dilegaan tepi ka Tatar Ukur, Sumedang, Sukapura jeung Tatar Galuh. Malah mentasan walungan Cipamali parat ka Banyumas. Loba markas kumpeni diburak-barik. Pajabat bangsa pribumi anu kejem pasti dipaehan. Cutak, Bojong Lopang, Cianjur tepikeun ka dipencit kuriling. Nya tepikeun ka dipencit kuriling. Tepi ka ku anu sejena ge loba anu ngungsi sieun ka Barerang. Kumpeni ampir-ampiran taak sabab pasukan Haji Prawatasari ngagunakeun taktik gerilya ngajorag dina waktu nu singget. Geus kitu ngaleungit bari sakilat, perah bae rakyat mah baroga panyangka yen balad Haji Prawatasari teh bari sangaleungit. Rakyat mah mere jujulukna ge pasukan siluman Haji Prawatasari cenah. Sabab datang jeung inditna tara kanyahoan. Haji Prawatasari teh cek catatan kumpeni mah boga balad 4.000 urang. Dina zaman harita nyaeta antara tahun 1700-an. Hiji gerakan perlawanan tepi ka boga balad sakitu teh kawilang loba. Dina catatan sensus kumpeni Tatar Ukur bae padumukna teh kakara 1.400 urang. Kitu ge umurna rupa-rupa ti orok tepi ka kolot awewe jeung lalaki. Ari balad Haji Prawatasari 4.000 urang teh kabeh diwengku ku jajaka umur bela kesenteng. Jadi tika leuwih lamun di dieu disebutkeun yen balad Haji Prawatasari direkrut ti sakur kabupatian nu aya di Tatar Priangan jeung ukur barudak ngora mungkul. Ku ayana pemberontakan Haji Prawatasari keuangan POC rugi badag sabab kudu loba ngaluarkeun waragat perang puluhan ribu gulden gedena. Tapi kewajiban setor ka nagri Balanda ge kudu dikurangan. Di Tatar Priangan muncul basa kiwari mah ngalaman krismon. Loba pagawean jeung lahan usaha anu pugag tepi ka anu kabarerang pangheulana mah nya rakyat leutik. Rakyat Priangan hirupna beuki tambah sangsara ku ayana ieu pemberontakan. Ningali usaha POC jadi ngagejret gara-gara talajak Haji Prawatasari. Gubernur Jenderal ngegeros sakumna bupati nu aya di Tatar Priangan. Alle Regen moeten kunnen Prawatasari wagen. Het niet gestar zullen worden. Sakumna bupati kudu bisa nyangkalak Prawatasari.
Lamun teu metu alamat dihukum kitu kira-kira cek gubernur jenderal teh. Tapi saha atuh anu bisa dasar rea ge papada gimir, malah tibatan bisa nyangkala-kalah ka di antara maranehna anu tiwas dikakalakeun ku balad Haji Prawatasari teu kanyahoan iraha maehanana. Taktik gerilya mahnya setengah licik, ngajorag gerencepan bari nu dijorag teu dibere waktu ngabela diri komo make males nyerang. Taktik kieu teh persis anu kungsi dijalankeun ku pasukan Demit Banten basa ngajorag dayeuh Pakuan. Balad Haji Prawatasari jiga nu apal iraha kakuatan kumpeni bongohna. Sabab nyaho-nyaho markas VOC diduruk jalmana dipergasa. Loba pejabat pribumi anu dipaehan ku balad Haji Prawatasari kajaba saurang nu teh dicacel teu bocel teh nya eta teh tayelian Bupati Kampung Baru nu ngaran Tanujiwa. Naha manehna make bisa salamet ka sugri pamiarsa. Di antara tahun 1703 tepikeun ka tahun 1700 genep, pemberontakan pasukan siluman Haji Prawatasari teh ka Cidamahabuna. Kawas anu geus diterangkeun dina bab samemehna kumpeni ngalaman rugi badag. Nya kumpeni ngalaman rugi badagu ayana ieu pemberontakan. Rakyat tatar priangan loba nu balangsak sabab keayaan sosial ekonomi morat marit. Keur mah rakyat geus kalaparan samemehna. Ayeuna ku ayana pemberontakan Haji Prawatasari atuh rakyat teh beuki susah neangan pangupa jiwa. Loba rakyat leutik anu dicangkala ku pasukan kumpeni kudu meh curiga geus mantuan gerakan pemberontak. Lamun teu ngabukti mantuan, tapi teu daek ngabejaan di mana-mana bae markas balad Haji Prawatasari. Sakurang-kurangna rakyat dihukum ku cara teu dibere jatah digawe di kebon, anu antukna nya paeh kalaparan da di imahna eueuh dahare. Dina catatan Belanda aya tulisan kieu. Dat de Wollingen van Prawatasari in de Wolvenleden en Erstig gevaar afleverden en zis anhang wisde vertakingen het. Anu harti sacara welena mah kieu meureun kasugri. Eta amukan Prawatasari di wilayah pagunungan teh geus nimbulkeun masalah gawat tur pangaruhna ka Cidalegana. Kitu sababna pihak pamarentah pusat di Batavia geus nyebarkeun pasukan ka mana-mana pikeun nyangkalak Haji Prawatasari sabalad-balad. Tapi sanajan para pejabat pribumi di saban kabupaten geus loba nu dicangkalak, malah geus loba nu dihukum pati sabab teu sanggup newak pasukan Haji Prawatasari. Nu dibabrik mah masih keneh bebas ngajorag markas POC di saban wewengkon. Sakur markas POC nu aya di Priangan Timur kabeh kaagehan diobrot tur kalolobaan opsir kumpeni tiwas. Wilayah Imbanagara paling rongkah diobrot ku balad Haji Prawatasari. Tapi karayatna loba nu ngungsi ka Cirebon. Para bupati Priangan katut aparat kahandapna eueuh nu bisa nyangkalak pemberontak. Tong Boroning bisa nyangkalak dalah hayang ngabejaan di mana markas balad Haji Prawatasari ge teu metu. Eueuh nu apal saha-saha bae balad Haji Prawatasari teh. Sagalana sarwa misterius. Nyaho di mana balad Haji Prawatasari mah. Keun we mun aya markas kumpeni anu diobrot. Nya maksud teh nyaho di mana balad Haji Prawatasari mah kewae mun aya markas kumpeni anu diobrot tur loba opsir paraeh eta tanda kalebah dinya aya balad Haji Prawatasari. Matak teu bohong mun akhirna aya nu mere jujuluk pasukan siluman Prawatasari ge. Sabab sagala gerakan anak kacida demitna disusul ka kaler jelegur di kidul, diberik di wetan, habna di kulon. Lamun mah aya nu nyebutkeun Haji Prawatasari teh jalma bedas jalma sakti, jigana teu bohong-bohong teuing kasugri pamiarsa. Ari sababna dina zaman kerumajana Haji Prawatasari teh sok disebut Raden Alid, mun ceuk basa kiwari mah alumnus Akademi Militer Pajajaran teh. Bener ari Pajajaran mah geus burak,
Tapi dari ilmu nama henteu leungit, loba urut senapati anu satia ka Pajajaran tetap miara pailmuan Pajajaran. Baheula zaman Pajajaran keur jaya boga padepokan Kanuragan keur ngalatih para senapati jeung sinatria Pajajaran. Nyamun ceuk basa kiwari mah akademi militer. Ari dina zaman harita mah disebutna teh Binaya Panti. Binaya Panti teh aya di Sancang, aya di Bojong Emas Majalaya jeung aya di Surade Sukabumi Kidul. Sanggeus Pajajaran burak secara resmi Binaya Panti ge bubar, tapi ari kagiatan ngalatih nonoman Sunda mah teu eureun ngan dumeh geus teu dikokolakeun ku nagara. Tah Raden Alit ge dina Kanuragan mah disupirna teh ti Binaya Panti Surade. Ari pailmuan Pajajaran teh loba nu aheng. Salian ti aya ilmu napak sancang eta lumpat di luhureun beungeut cai atau dina pucuk tutuwuhan. Oge aya ilmu halimunan anu ceuk sakaol mah ilmu sangkan awak teu kabireungeuh ku batur. Tah bisa jadi basa Haji Prawatasari nyulundup ka kamar sare Ki Mas Tanu, bari teu kanyahoan ku sasaha eta alatna gunakeun ilmu halimunan. Ki Mas Tanu geus jadi pajabat penting di Kampung Baru. Nyamun cek basa kiwari mah orang nomor 1 di kabupaten. Pangawalna loba tapi bangsa pribumi teu opsir Belanda. Ngan eda sakitu kekep ku pangawal teh Haji Prawatasari mah bisa nyulundup ka kamar sare Ki Mas Tanu. Bari taya nu nganyahwankeun. Puguh bae Ki Mas Tanu anu keur tibra ruas kacida aya nu nepak tak-takna. Ki Mas Tanu ngorejat ngan henteu ari tulung-tulungan mah sabab hiji lalaki kira umur 60 tahunan anu kumisna ipis, janggotna ipis, mamake jubah jeung sorban bodas jiga ulama teh. Kabireungeuh teu ganggas, teu nyekel pakarang. Saha andika? Kaula Prawatasari. Beungeut Ki Mas Tanu ngadadak sepa kaesang murubut minuhan saluar awakna. Puat tulus aing kojor ayeuna. Cek pikirna. Kumahan terek nyangka kitu sabab sararea geus pada nyaho yen sakur pejabat pribumi anu bilu ka kumpeni pasti bakal dibinasa. Terek tulung-tulungan ka batur sabab lamun geus waktuna mah nyamoal bisa dihalang-halang. Salela ieu Ki Mas Tanu teu weleh rek dikakalakeun ku kaum pajuang sabab dianggap hianat ka bangsa. Harita mah salamet bae nyameureun ayeuna suena mah. Ngan aneh ieu kakentong pemberontak nu dipikagimir ku kompeni teh teriuk-riuk hayang ngakalakeun Ki Mas Tanu. Tujuan sia ngudag pangkat geus hasil. Ayeuna giliran sia kudu pumela ka bangsa Sunda. Cek Haji Prawatasari. Ukur dirjawab goreng hap kasumpeng sabab Ki Mas Tanu ngarasa gagal dina ngudang tujuanana. Majuangkeun dina mukalahan keur pangupajiwa rakyat hasil teh kalah nyang sarakeun. Anu mika cinta ka Pajajaran kalah ceuceub ka dirina. Sabab Ki Mas Tanu dianggap ngarusak lemah karuhun Sunda. Urang Banten geuleheun ka manehna sabab dianggap rek ngacaukeun persatuan antara Banten jeung Priangan dina tarekah ngalawan kumpeni. Kumaha carana kaula bumela ka bangsa Sunda? Cek Ki Mas Tanu jiga nu bingung. Sia ku kaula ditugaskeun ngabela bangsa Sunda. Ngan moal nampa upah. Kajaba nampa rupa-rupa kanyeri. Kumaha sanggup? Cek Haji Prawatasari. Sanggup? Tembal Ki Mas Tanu teu asa-asa. Atuh ari geus kitu mah daradad Haji Prawatasari ngadadarkeun strategina. Mengpeung sia keur dipika ijid ku bangsa Sunda. Heugera digawe jang merangan kumpeni di jero. Beuki sia dipika ijid ku bangsa Sunda, sia bakal beuki dipercaya ku bangsa Belanda. Jalma anu percaya ke leuwih mah bakal ilang kawaspadaan. Kumaha paham? Cek Haji Prawatasari. Ngartos Kanjeng Haji. Tembal Ki Mas Tanu.
Tur ari geus aya kasapukan sarupa kitu mah ieu dua tokoh teh nyeun hiji reka perdaya. Dua anana mikiranan kumaha carana Ki Mas Tanut beuki dikaijid ku bangsa sorangan. Sabab lamun geus kitu pihak Belanda bakal beuki percaya. Ieu kapercayaan kudu dimangpaatkeun jeung meruhkeun Belanda. Sangkan jalma mika cecep diri urang nya sangkan jalma mika cecep diri urang ceuk Haji Prawatasari kacida gampangna. Ku beja-beja yen sia jalma bangkawarah ge jalma mah babari kasundut sanajan teu bari hayang ngabuktikeun ceuk Haji Prawatasari. Andika boga kakuatan pikeun bumelah ka bangsa sorangan. Lamun mahnya andika cicing di idieu maksudna keur kapentingan bangsa sorangan, saur Kanjeng Haji. Ki Mas Tanu acan leungit gempeurna manehna masih keneh mikir kumaha carana Haji Prawatasari bisa nyulusup ka jero kamar. Padahal di eta lingkungan Rajag Kudu Jaga, jadi lamun mah Haji Prawatasari niat narek ngakalakeun geus moal bisa kukumaha. Kasugi pamiarsa mitra kaum dengan mulia, urang cekapkeun dugi ka dieu heula pedaran acara dongeng Sunda Ki Mas Tanu di Sumedang Larang Kapakuan Pajajaran karya Aan Merdeka Permana. Urang tepang dangu de enjing dina waktu sareng channel YouTube anu sami. Tong hilap subscribe, like, bagikeun sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Wilujeng kantun, waluya dongeng Sunda. Yeah.